palawargi kaum dangu, mugia urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, patepang dangu deui sareng simkuring manganggang dina YouTube Sunda Channel. Simkuring salaku juru dongeng di Sunda Channel. Mangga palawargi minangka ngarojong kana ieu pagelaran dongeng, di subscribe heula nya mitra. Nyalakeun loncengna supados tiasa kabeh wara dongeng-dongeng anu kapayun. Mangga mitra, upami telepat mah dongeng lalampahan A. Rahman dina bagian kamari teh. Dugi ka dieu yeuh palawargi, cobi urang darengukeun heula sakedap buntut carita nah supados nyambung. Puranya Pak Yogi, harita saya sanesku teu hoyong gaduh bumi di Bandung. Kumarki ibuna teh nu teu keur saeun ku sabab harita kapanan sertifikat na sanes anu Pak Yogi pribados masih atas nama atas nami sahanya hilap deui Anita nya upami telepat mah. Oh mohon mohon teras-teras kumaha. Cek Rahman bangun nyelok. Sarengna deui teu kabenerana teh basa samemeh ku Pak Yogi ditawaran teh saya na harita nuju warulat tina hal keuangan. Tebal Pak Anton deui bari nyerenge. Atuh mitra geus rengse babadamian mah Rahman jeung Risma harita pamitan. Dijajab ku paneuteup Pak Anton nepi ka ngarelesna. Dugi kadinya hanya palawargi tungtung dongeng lalampahan Rahman dina episode anu kamari. Mangga atuh palawargi supados teu nyangkolong teingkan waktos urang bandungan deui sambungan dongeng lalampahan Rahman dina episode salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Untung Risma milunya mahiran perkara kelenteng di Karawang teh. Ih, akang mah menipaur Pak Anton terus nyosok jero nanya nu lain-lain Ris. Balik ti imah Pak Anton, waktu dua nana kerejajan di warung kopi sisi jalan. Rahman nanya ka Risma. Beda we Pak Anton nyebat Karawang kang. Karawang mah atuh hampir tiap tempat abdi apal. Batan akang jiga nu teu acan pernah nyaka Karawang jiga nama. Mun akang nu ngawaler sidik abdi masieun teu nyambung. Malah Pak Anton curigaeun engke. Risma ngajawab bari seuri terus ngajak gera-gera indit bisi ka sorean kitu. Teuing. Heeh, bisi katinggaleun beus nu ka Cipatujah. Da beus ngan narik teh nepi ka jam 5 sore dina jaman harita mah.
ayeuna manehna heuh Risma. Kudu buru-buru balik. Kudu buru-buru mulang deui ka karang nunggal. Rek bada miheula jeung bapana, heuh jeung bapa angkatna nu katelah parus di ngaranana teh. Bapa angkat nu nepi ka ayeuna oge can ngabalakakeun yen Risma teh lain anak kandungna. Nya Risma mah can apal rehna manehna ngan saukur anak angkat. Risma harita rek nanya perkara kumaha carana nuaran tangkal coklat nu geus dibeli ku Rahman, nu geus dibeli ti Pa Anton. Nanyakeun dina nuaran nepikeun ka cara mawa ka gudang bapana. Bari nu penting mah ulah nepikeun ka kanyahoan ku Pa Anton yen sabenerna tangkal coklat teh dikirimna ka Pa Rusdi, bapa angkat Risma. Pisa kumahaeun meureun lamun Pa Anton apal tangkal coklat dibeli ku Pa Rusdi. Anu sanyana kapanan antara Pa Rusdi jeung Pa Anton teh rekan bisnis lila anak. Bakal panjang urusanana. Anu ngabalukarkeun rancana Rahman pikeun maluruh Yogi bakal katohyan kitu kahriwangna. Urang teraskeun. Sanggeus ngaropi mah di warung sisi jalan. Harita Rahman langsung nganterkeun Risma nepi ka naek beus. Geus kitu karek manehna ngadiuskeun motorna deui nyorangan ka Bandung. Bari sapanjang jalan mikiran rek gancang-gancang nepungan Anita di tempat biasana panggih. Mun geus panggih jeung Anita isukna mun teu cape karek-rek nepungan deui Pa Asep di kantorna. Kitu rancana Rahman nu geus disusun kalayan apik kacida. Motor ngadius mangprung rada ngebut di jalan aspal anu leucir. Kajen jauh teburung cunduk, kajen anggang teburung datang, teka kocapkeun di jalana. Jam 8 peuting, Rahman karak nepi ka imah kontrakanana. Teka buru mandi-mandi acan, da karek oge gigilehean dina kasur, ngalempengkeun cangkeng, basa manehna neuteup lalangit kamarna. Ujug-ujug dina pikiranna jadi inget ka Anita. Geus lila tara panggih. Salian ti sibuk teh atuh ayeuna mah kapanan Rahman teh geus teu ngabeca deui. Salian ti kitu manehna mikiran ngeunaan modal pikeun ngabiayaan rancana dina maluruh Yogi. Kapanan geus kabuktian bieu oge kaluar duit teh lain saeutik ceuk ukuran Rahman mah. Basa meuli tangkal coklat ti Pa Anton oge ngeunaan biaya nyewa pangacara Pa Asep Septian oge kumaha. Kajeun Pa Asep teu akon-akon niat nulungan oge tapi santeuna atuh ari cecekelan mah kudu boga piraku menta ka Pa Asep mah daerah. Encan biaya itu ieuna meureun ari teu boga modal jeung cecekelan mah rek kumaha lancar dina ngajalankeun sakabeh rancanana. Aya eta oge pikiran rek nginjam duit ka Bu Asri tapi geus dipikir deui bingung alasanana. Da tara bisa ngabohong ari rek dibalakakeun ka Bu Asri tina perkara urusan Anita. Da bisi ka Bu Asri tetelepek. Heuh tetelepek leuwih jauh nu antukna Rahman mikir bari neuteup kosong ka luhur lalangit kamarna. Lila-lila reup we Rahman harita kulantaran cape liwat saking geus perjalanan jauh nu antukna manehna ngalenggut kasarean. Ngan di antara sare jeung henteu harita irung Rahman rarasaan teh ngambeu seseungitan kembang malati jeung asa aya nu ngarewos kana ceulina. Kang, tong hoyong mendakan heula, ati-ati Kang,
ayah nuker ngama bodoh sarang ngadodoho akang. Gitu kadengena kurahman soratan katinggalan atuk korejat manehna hudang nginget-nginget eta sora Anita. Gitu gerentesna bari kukur cam gerejem tuluy gigisik panon telila Rahman culang cileung ret kakenca ret kakatuhu sengit malati saliwat masih kaambe sengit kembang malati bet ngingetkeun manehna basa harita munggaran nincak imah Anita nu aya di jalan Vandebur. Terus manehna ka tengah imah ngecek panto hareup bisi tadi poho ngonci cetreng kumaha dikunci dikuncikeun tapi kunci teu muih da memang kaayaan geus ngonci. Tuluy manehna ngoloyong rek balik deui ka tempat sarehna ngan waktu manehna ngareret kapala bah untung gebeg manehna ngagebeg hatena ngalenyap basa juru panona nempo aya nu ngaliwat wujudna jelas atra pisan ka jeung sakolepat oge awewe di baju beureum ari seak teh Rahman ngaradak asa tariris bulu punduk oge rancung manehna mundur deui kana panto undur-unduran salengkah-salengkah ka katayepan tuluy lalaunan muka kunci celetrek kunci muka blak panto dibuka kunci dicabut tuluy diasupkeun deui ti luar gilek malikeun maneh jebret panto ditutupkeun deui celetrek dikunci didinya mah manehna ngagidig ngajauhan kontrakanana nu antukna nepi ka jalan gede bari hate mah masih hari weus-weus nginget-nginget tetenjoan jeung dedengean harita kakara ka alaman ku manehna bet asa aheng. Jelema lainnya harewosna ngagalecok jeruan dadana Rahman. Pak, peting-peting keluar bade kemana? Panasnya pak, jika rek hujan. Rada ngarenja ke Rahman harita. Bas aya tukang beca nungetem sisi jalan pas pengkolan jalan dan nurek asup ke kontrak kanan ngagaruahkun. Nyamang. Rahman ngajawab arap-ap erup-up. Menang sawatara lila di harita. Rahman ngadaweung di luar kontrak kanana. Nempuan jalan gede nuges rehe nangtung tejauh ti tukang beca nubie bangun pinuh kuka bingung pacampur kurasa keung tapi ila-ila mah ret manehna ngareret ka kontrakanana ka pireungeu aya tatangga kontrakanana nu harita kaluar ti kamarna bari nyapukeun kekeper anu geus paraeh. Nyaho aya nu hudang keneh dihareupkeun kontrakan Rahman mah manehna boga kawani deui asup deui ka jero nu antukna ti mimiti tengah peuting Rahman ngajak tukang beca anu tadi maturan ngobrol bari ngopi nepi ka subuhnakeun pamustungan mah si Mang Beca amitan rek ngajemput langgananna nu biasa ditarik ka pasar dina wanci subuh. Isukna wanci haneut moyan panon poe moncorong ti tebeh wetan cahyana sumebar nyaangan buana panca tengah dibagiakeun ku recetna sora manuk nu patembalan jeung balabaturna harita nepi ka wanci beurang Rahman teu ka mana-mana da kapikiran wae kajadian peuting tadi. Tekudusieun ku jurig da maneh mah geus lain alam na jeung urang paling ukur nyingsieunan atawa urang na nu kasieunan sorangan jurig mah moal bisa nyekek komudeui maehan antel oge moal bisa inget alam barjah teh panlir ibarat etalase toko manehna ukur bisa nempo ka urang ngan saharita Rahman inget kana omongan almarhum nu jadi bapana waktu bapana hirup keneh
Enya kapikiran kumanehna tuh kudu sieun da penting oge ukur bisa nembongan. Ukur bisa nembongan jeung kadenge sorana wungkul. Manehna yakin mun eta sorana Anita. Geus kitu terus inget mun nepi ka ayeuna Anita bari geus sababaraha kali diteangan ge pancen pernah panggih. Moal kitu manehna mimiti mikir. Boa-boa. Keur ngayakinkeunana, Rahman indit deui ti bengkel sanggeus minta izin ka dununganana. Motor ngadius mangprung, manteng ka jalan yang seret, ngajug-jug ka imah Anita. Harita geus nepi kana dituju. Heuh, geus nepi kana dituju. Rahman sababaraha kali deui nanya, "Belah mana jalan Van de Boer? Belah mana jalan Van de Boer?" Tapi sarua jeung kamari-kamari, nah nu ditaranya tetep eueuh nu nyaweun, malah mah sababaraha urang kalah ka nyaleungseurikeun atuh. Basa Rahman rek balik deui ka kontrakanana, pasanggrok pisan jeung Bu Asri di jalan nu ngalaksonan nitah nyampeurkeun waktu Rahman keur meuli bensin. Rahman teleleda tuluy guragiru nyampeurkeun kana mobil, geus nepi ka gigir mobil terus muka pantona kalacat manehna asup diuk di jok hareup jebrug panto mobil ditutupkeun ti jero. Geus di mana, Man? Pieu ibu ti kontrakan. Untung panggih di dieu. Ari kaos olahraga sieunang janab di mana? Sing horeng nanyakeun kaos budakna. Jigana teu kabawa waktu kamari janab indi ti kontrakanana Rahman. Euleuh, rupina mah teka canda kunci eneng, kumaha atuh bu? Rada lila oge Rahman ngajawab, bari nginget-nginget heula. Nyangga sari gitu mah, ngan coba wengke teangan deui dikontrakan bisi poho kasulap kasilep. Cek Bu Asri deui. Mangga bu, kin dicobian dipilari deui. Cek Rahman, bari rek kaluar deui ti jero mobil. Ke heula. Bu Asri ngahulag, leungeunna ngarawel kaos Rahman nitah diuk deui. Gek diuk, Bu Asri narik deui kaosna jiga rek nyium beuheungna. Atuh Rahman kaget, nahan awakna ngarah tong antal bari ngomong. Hapunten Bu. Hapunten naon? Tong nu aneh-aneh mikir teh. Bu Asri maksa narik deui bari terus ungsaangse kana beuheung jeung kaos nu harita dipake ku Rahman. Awak we gagah jeung kaos weuteuh tapi barau kitu. Saterusna Bu Asri ngomong kitu, leungeunna muka dashboard mobil bari rumpuk rampa. Milarian naon, Bu? Rahman penasaran. Parfum Ros keur maneh teh? Ka mana? Dibawa ke kontrakan, Man. Parfum? Cek Rahman bari rada kerung kitu nah teh. Iya, parfum. Parfum nu dibikeun ka maneh waktu balik ti salon teh? Rahman karak inget nya harita teh kumanehna diteundeun di dashboard mobil. Bu Asri oge nyaweun da hareupeunana. Mun ku bapa, teu mungkin. Da bapa mah teu resepeun bau kembang ros mah. Manehna mah resepna bau vanila manehna mah. Ngarasa Rahman teu ngajawab deui, Bu Asri ngomong kitu bari ngahirupan mobilna jeung saacan nitah Rahman turun tina mobil. Manehna ngomong heula. Kan kaos yang jenab mah engke penting rek dibelikeun deui di dalam kaum. Rahman teu nembalan. Manehna ngan ukur unggeuk ngan sapaninggalan Bu Asri beungeutna saharita meuni geuneuk lir beusi atah beuleup. Da manehna yakin ayeuna mah parfum nu kamari ieu aya dina meja rias pamajikanana. Parfum nu kamari ieu aya di meja rias Nani. Parfum eta parfum nu dicokot tina dashboard waktu mobil pakaian Bu Asri dipake ku Padodi. Rahman ngagrentes laun. Lengbay ingetanana kamangsa tilu poe ka tukang. Samemeh manehna leumpang ninggalkeun Nani. Tina perkara minyak seungit nu kamari ukur nyangka wungkul waktu nempok untung rokok ji samsu jeung botol parfum teh ditambah ceuk budakna. Yen lalaki nu kapergo kumanehna teh awakna gendut. Ayeuna mah bener tur yakin mun eta teh Pak Dodi.
Dedeh teuing Rahman. Kitu gerentes manganggeng harita nuju ngadongengkeun dongeng Sunda dina judul Lalampahan Rahman karya Ti Manganggang. Urang teraskeun. Cenah mun jalan hirup na jiga lalakon Ramayana. Nah atuh kudu dudunganna nu jadi rahwana na. Lalaki nu geus kumawani ngaruntageun rumah tangga na. Maling pamajikan katut harga diri na. Naha lain batur nu kitu teh. Misalna ku lalaki nu teu kawawu, misalna ku lalaki nu teu wawu, meureun moal nyeri teuing karasana. Ati-ati aya nu keur ngabobodo jeung ngadodoho. Eta kitu nu dimaksudna harewas awewe tadi peuting. Kelat atuh mun kitu mah ngabejaanana teh. Saharita Rahman teh aya kapikiran rek. Saharita Rahman teh aya kapikiran rek eureun tina pagaweanana jeung nyokot jenab. Tapi rek dibawa ka mana? Sawatara hirupna can puguh jeung sarua weh ngarebut kasenangan Bu Asri nu sakitu hadena ka manehna jeung ka anakna kapanan. Mun dibawa teh jenab sarua weh jeung ngarebut kabagjaan nu can lila dirasakeun ku Bu Asri anu sakitu nyaheunana. Sapoe harita sirahna bener-bener asa beulah nu antukna Rahman mutuskeun kudu nahan diri heula nepikeun ka minang sarayana Anita bisa kacumponan. Mitra kaum dangu dina poe isukna srangenge moncorong di tebeh wetan cahaya nu sumebar nyangan buana panca tengah dibagiakeun ku recetna sora manuk nu patembalan jeung balabaturna. Cai ibun masih keneh ngagerendang dina tungtung daun pating carelak katojo ku panon poe. Harita Rahman digawe saperti biasa usaha sakuat-kuat tenempokeun karungsingna. Kaos si jenab geus meunang man, mirip teh pisan jeung nu diayakeun ti sakolana man. Komo deui Bu Astri, barang datang oge ngebejaan kitu, ceuk batinna leuwih egois aing mun manehna ayeuna niat nyokot budak. Kitu oge waktu beurangna padodi datang ngajak badami jeung manehna. Rek meuli alat-alat nu anyar keur bengkelna. Rahman teu nembalan ngan saukur unggeuk bari imut rada hambar muat-kuat maneh tina sagala rasa anu ngagolak tina jeroan dada. Coba man naon wae nu kudu dibeli selain mesin paranti mukaban? Awalna padudi nanya kitu ka Rahman. Naonnya pak, mun bisa mah sekalian we mesin balancing jeung sporingna pak. Karah sagalananya ampak. Rahman ngajawab, tapi teu daek neuteup ka Padodi. Dahate mah angger ambek. Mun nurutkeun ka hayangna mah konci Inggris nu keur disekalna ku manehna ngan hayang sahabek-habekeun we dibabukeun kana sirahna Padodi. Sporing balansingnya? Tanya Padodi deui. Ngabuyarkeun Rahman nu harita keur nyawang-nyawang Padodi geus ngagoler bari jeung baloboran ku getih lantaran sirahna dibabuk ku manehna make kunci Inggris nu dicecekalna. Red ku Rahman direret tina sepion mobil nu keur diomekeun ku manehna harita. Leungeun Padodi geus nyekal pulpen nu biasa aya dina meja rek nulis kana kertas catatan paragi balanja. Nya, Pak. Mesin balancing jeung sporing. Rahman nembalan bari anggar bulang baleng. Padodi teu nanya deui dan nulis heula naon nu dikecapkeun bieu ku Rahman ditulis dina kertas.
Rahman oge terus keluar rohangan bengkel teu malire deui ka Padodi. Pedah panonan nempo aya mobil anu asup teu lilati harita. Padodi jeung Bu Asri geus aya na mobilna ngageuleuyeung ka jalan gede disupiran ku Padodi. Sigana rek telus balanja kaperluan bengkel ka Bekasi. Panasan awak katirisan. Geus nempo duana na arindit, Rahman asup deui ka rohangan Bu Asri. Nyokot pulpen urut dipake Padodi bieu, ditilaman make kertas terus diasupkeun ku manehna kana plastik. Sanggeus nenden plastik dina saku jaketna, Rahman kaluar meuli pulpen nu sarua merek jeung warnana di warung biasa manehna meuli pulpen mun kabeneran beak. Pulpen teh terus disimpen di meja Bu Asri deui. Teuing rek naon jeung boga maksud naon ieu Rahman. Jiga kamari ieu weh waktu manehna mungkus kuntung rokok digigireun imahna tea ngan manehna sorangan anu nyaho. Mitra kaum dangu, teka catur lilana waktu. Sanggeus Rahman jeung anakna kabur ninggalkeun Nani, poe ka poe, minggu ka minggu teu karasa geus kalewatan kocapkeun dina hiji peuting. Angin beuting ngahiliwir nebak kana dangdaunan, pating karesek pating korosak nyahkeun daun eurih di salah sahiji tempat di sisi jalan gede. Sora jangkrik jeung ceri cangkas patembalan jeung bala baturna dina handap jujukutan milu maturan kaayaan peuting harita anu geus asup wanci ka tengah peutingna. Di tengah imah anu gede anu kawas-kawas jiga gudang nyampak tilu lalaki keur ngobrol bangun salse bari sasakali ninyuhkeun cai inuman whisky dina botol cipas regal, inuman nu ngandung kadar alkohol tinggi jeung mahal hargana, minuman luar negeri. Keur uplek kitu, torojol datang lalaki gendut parlente dianter ku salah saurang centeng imah. Bobongkokan jiga nu ajrih pisan neuteup lalaki nu pangkasepna diantara nu tiluan. Selamat malam Pak Yogi. Cek nu datang eta bari tetep bobongkokan ngajak sasalaman. Si horeng nu kasep teh ngaranna Yogi. Selamat malam. Silakan duduk, tapi jangan minum dulu sampai kamu ceritakan masalahnya ya. Yogi ngajawab tegas jeung katempona teu ramah. Manehna harita memang keur kesel lantaran anak buah nu dititahna pikeun ngalacak jelema nu ngaku-ngaku jadi manehna ka Pak Anton basa minggu ka tukang nepi ka ayeuna can puguh laratanana. Ditambah tadi isuk-isuk menang beja di jelema kepercayaanana yen stok bahan baku di pabrikna paling kuat ogengan sabulaneun deui da pemasokna. Importir coklat na geus naekeun deui harga. Mun tetep dibeli kauntungan bisa-bisa teimbang jeung modalna. Dina ayana oge dipastikeun ipis pisan atuh. Ya begitu Pak Yogi, seperti yang sudah saya kabarkan di telepon tadi Pak, pemasok kita yang namanya Pak Dodi itu keberatan ngirim kalau kita tidak bisa mengikuti fluktual harga. Katanya coklat dunia sekarang naik dengan gagalnya panen di beberapa negara akibat hama. Begitu Pak, tamu nukarek datang terus ngomong gitu. Romana jiga nu sieun. Goblok kamu Ben. Apa teu bisa neangan di pasar gelap atawa ganti wae ku coklat lokal atuh? Kan di daerah Padalarang juga banyak. Pantes tamu nu ngaranna Beni teh sieun da geuning bener Pak Yogi nu boga parusahaanna ngambek. Bisa saja Pak. Beni ngajawab sorana rada ngageter. Terus kenapa tidak dilakukan?
Mohon maaf, Pak, saya tidak berani. Kalau ganti bahan baku nanti merubah rasa. Dikhawatirkan konsumen lari, Pak. Kalau dari pasar gelap, takut diperiksa orang pajak PIB-nya. Tidak ada, perusahaan dianggap tidak akuntabel, dendanya tinggi, Pak. Malah bisa dipidanakan. Naon PIB teh? Tong disingkat-singkat, anjing sia teh ngomong goblok kamu. Pemberitahuan impor barang, Pak. Bangsat. Brak, ari beledag teh beureup Yogi ngagebrak meja, nonjok meja sebeberapa kali sanggeus ngadenge Beni ngomong kitu. Anjing kamu Dodi, awas kamu nanti ya. Terus ngajorowok kitu bari nangtung, lempang mundar-mandir di tengah imah karohangan tamu jeung sabalikna. Bari telila melotot kadua anak buahna bari sentak sengor. Eleh, waktosna saeup geuningan mitra. Cag urang tunda heula hanca dongeng lalakon Rahman dugi ka dieu. Geusan isuk pageto urang tuluykeun deui. Iraha cenah mang? Kin upami sagalarup dina parantos rengse. Kumang anggang dibewarakeun deui dina tab komunitas Sunda Channel. Kumargi kitu mangga anu teu acan subscribe enggal subscribe. Supados tiasa manco dongeng salajeng naknya nuka payun mitra. Para wargi kaum dangu satia anu parantos komentar, mangga ngaturkeun nuhun kana pangrojong. Para wargi sadayana oge anu tok komentar oge, nuhun oge nya mitra. Saha cenah mang eta nu komentar? Minangka apresiasi timang anggang kana komentar cobi. Kumang anggang diaoskeun komentar nanya. Cobi-cobi kayak kumanggang ditinggali heula mitra. Mitra aya Ibu Neneng Nur Hayati kapayun manco kang mangang kapayun manco kang mangga dilajengkeun dongengna. Hatur nuhun Ibu Neneng. Aya Ibu Is Yuliani hadir manco mang nuhun. Aya Ibu Ratna Komalasari alhamdulillah manco mang saurna hatur nuhun. Aya Kang Rudi tah Kang Rudi assalamualaikum mang anggang alhamdulillah tiasa tepang dangu deui dina carios dongeng lalampahan Rahman. Episode ke-8 komi telepat mah mugia mah anggang sing dipaparin kesehatan tur aya dina pandang tayungan Allah Subhanahu wa taala amin. Wassalam Cibinong Bogor manco terus hatur nuhun Kang Rudi kana pangrojong nanya baktos ka kepala warga nu di Cibinong nya Kang Rudi. Aya Bapak Sigit Maulana punten sim kuring telat nguping kendongengna teh sawios Bapak Sigit Maulana hatur nuhun kana pangrojongna mugia Bapak Sigit Maulana tetep aya dina kasehatan salalawasna nya. Aya Neng Alika assalamualaikum eleuh eta nyaur teh nani cenah meni sok bener tunggu balasanana teh cenah hatur nuhun Kang saha hatur nuhun sami-sami Neng Alika kin urang Bandungan nani kumaha eta nasibna ka payunnya. Aya Bapak Ade Kamas tah ngiring manco mang saha hatur nuhun Bapak Ade Kamas kana pangrojongna tong hilap subscribe-nya. Tah aya nu alanyar tah mitra alhamdulillah geuningan karojongnya ku nu alanyar aya Bapak Ade Kamas oge aya Ibu Yayah geuning tah Ibu Yayah tah dipalih mana Ibu Yayah di Ciledugnya muhun atuh nu Ciledug Tangerang atuh napi Ciledug mana upami Ciledug Tangerang mah atuh tetanggina mangagak caketnya urang tiasa buat ramsa sarangan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah manco deui saur Ibu Yayahnya. Oge Pak Ade Kamas di paling mana Pak Ade? Di kopi-kopi Roger dulu atuh. Ibu Yayah atuh nuhun mangganggang dongengna katampi pisan saurna. Ibu Yayah deui tah sumangga dilajengkeun dongengna saurna. Ibu Yayah deui tah diimutan bae saurna diimutan bae. Tur nuhun Ibu Yayah. Deng alika-alika saurna pun tenkang bade nyebat keun anu komen istri pamegat mun bade ibu-ibu ka sadayana mun bade teteh-teteh ka sadayana sami ka pamegat mun bade ka bapa-bapa sadayana mun akang-akang sadayana muhun eta oge sate acana mah anggang oge kitu tapi kumargi kamari aya sanes konplen nya aya naon aya waleran ti Kang Rudi tah tong nyebut bapak saurna ka abdi mah akang wae da Yuswa abdi 6-17 tahun kagigir gitu oge ti dede ta dede Rancamanyar pas disebat ibu teh alimen hoyong disebut dede wae da saurna Yuswana saurna handapeun ti Mang Anggang gitu keun eta mah anu penting mah urang tiasa ngawalaran komen. Haturun anu lebetanana Ibu Alika apa Ibu Haji abdi nyebatna ye ka Neng Alika da namina Neng Alika nya dinu akunna jadi upami nyebat Ibu Neng Alika jadi dobel penyebatan nya upami Ibu Yayah mataraoseun tak nyebatna Ibu Yayah langsung atanampi Mamahna Andri Maulana Karawang kan disebatna Mamahna kitu nya. Aya dede dede tah dede tanya rancamanya anu alim disebut ibu ieu dede oke okay, ieu. Waalaikumsalam saurna hapunten alat komena mang koneksi kirang sae saurna. Malam mingguan disadangan dongeng Mang Anggang hapunten sate acana saurna sanes abdi guminter atanapi ngaguruan perkawis basa Sunda mung saukur hoyong giring ngamumule basa urang nulangki kapireng jaman kiwari mah muhun tebe saurna ta artina teh maaf atanapi hapunten tanya upamina teu acan uning eta ka para anak mudanya ari anu sepuh pasti sosrangeun ka para anak muda generasi bangsa nya penerus bangsa ta ka nu Yuswana kinten-kinten rumaja SMP SMA ta tebe teh artina maaf atanapi hapunten mah aga lebih terang muhun mah malangnya lebih terang tebete maaf atanapi hapunten aripun saurna abdi janten hapunten sin abdi bilih aya kalepatan bilih nu ngaraos kasinggung sami sareng kitu pamit telepat oh kitu mun tebe pun mohon katampi ieu mangga resep upami anu kieu ya rahayu sugun dumadi salamet ditebihkeun tina balai sadayana makhluk Gusti Allah Subhanahu wa taala saurna tah gini rahayu sagung dumadi eta ieu bahasa buhun ya waluya baraya sehat sejahtera teu kirang naon-naon sadaya wargi kitu panginten sakali deui hapunten saurna saupami lepat nyalepatkeun da jalmi mah teu luput tina kalepatan saupami disapu hatur nuhun saurna salam baktos ka sadayana rahayu saurna hatur nuhun dedeknya muhun kedah kitu da wargi Sunda mah kudu saling share info pikeun kamajuan balarea kitu nya silih asih silih asah silih asuh tasanya anak kitu mohon keur nuhun. Aya Ibu Yayah deui tah dongengna katampi pisan resep dongengna horor saurna anu tos kadangukeun jor dongeng ti Mang Anggang carpon nya Riri Wajurig Cemarni upami hoyong leuwih saram deui aya Ibu Yayah dongeng-dongeng nu sanes aya Jurig Tangkal Sawo aya Riri Wacinta Munggaran aya seueur nya aya naon Ririwa Setan Penasaran terus Ririwa Tanjakan Gentong terus kamarita aya naon Jurig Cai Walungan Citandu seueur nya tinggal dipirari tinu video channel Mang Anggang tinggal ieu tinu video na nya sadas tinu populer na tinu video na tinggal video seueur tenuhun Ibu Yayah. Aya Ibu Astra Pul nulis Laminajur tah wilujeng wengi wargi subscribe Sunda channel Oman Mancomang eta nani meni iya lepot gitu muah-muah gitu sarang Cimata Bayawak mang nani mas namun ya hari lelaki Cimata Bayawak hari awe Cimata naon ya Cimata naon tak payah tak kong Bu Astra Pul tah muhunnya itu nani mini gitu mini nyelepot gitu Bu Astra Pul gitu terus Bu Astra Pul Ibu Rina
Aya Mamah Andri Maulana Karawang tah alhamdulillah dukar hadir deui Mang. Sora hatur nuhun Mamah Andri Maulana Karawang kana pangrojongna. Mung sakitu heula nya palawargi. Mangga kana sanes bilih bade ngintun-ngintun salam. Tulis we di kolom komentar. Gratis. Supados komentarna tiasa nyarengan dina tungtung maangga ngadongeng. Hatur nuhun kasadayana pangrojongna. Pamuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasarametan berkah rahayu. Oge hapunten bilih aya komentar anu teu acan katerbitkeun. Insyaallah dina dongeng sarajengna kumang anggang dibawarakeun hiji-hiji. Upami waktosna teu cekap, Mang Anggang ngabewarakeunana dina konten Mang Anggang anu sanes sesuai urutan tanggal komentarna. Ya mitra, kembang tinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios.